Bismillahirrahmanirrahim. Siap ibu-ibu? Halo? Ayaan? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajangkrik di kebon Nabi Ikah anu ngajawab natari, mudah-mudahan tiasa angkat ke Mekah sakali deui cik patarik-tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meuli kertas di warung Namang Anas, yang jawabnya keras, mudah-mudahan hutangna lunas. Tarik tinggalin usir hutang mati ungan yang soal. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Alhamdulillahil awwal qabla al awwal wa laysa lahu akhir wa huwa hayyun daimun la yamut. Alhamdulillahilladzi ja'ala asy-syamsa diyaa'a wal qamara nura. Amin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'uluman tanfa'una fid dini wad dunya wal akhirah. Wassalatu wassalam ala sayyidil anam sayyidil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man ittaba'a hudahu ila yaumiddin. Ashhadu an la ilaha taqriran bihi wa tauhida wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Faya ibadallah usini wa iyyakum bitaqwallah. Faqala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
وقال أيضا وأتموا الحج والعمرة لله ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حج فلم يرفث ولم يفسق غفر له ما تقدم من ذنبه. النفقة في الحج كالنفقة في سبيل الله. الحمد susuna parantos alhamdulillah. Disponsori oleh Le Mineral itu cai hungkul emang aku toran boleh sajam 2 jam dapat 5 jam cekap saja anu kusim kuring dipikar hormat para sepuh anu sami rawuh, para alim ulama anu mulia, para guru anu luhur ku ilmu, para kiai anu jadi penguat ieu negeri, para ulama anu jadi penguat ieu negara. Tehilap oge Bapak RT kalih Bapak RW anu kadang kala hese sare gara-gara mikiran BLT. Ibu-ibu nu ku Allah dipikarindu. Amin atuh cik. Kita ngaharulon kene teh. Ibu-ibu nu ku Allah dipikarindu. Bapak-bapak nuku Allah dipika cinta. Oke jazakawan oja dia tempat namina desa Sineam, kecamatan Sineam, ya, kampung mohon Cibaros, negara masih Indonesia. Alhamdulillah. Wong mati sodong hilir, masih Indonesia jalan kikian. Yo masih kene kota. Alhamdulillah. Oke tehilap anu paling dipika hormat anu kurang bade didoakeun dina dinten ieu duyufur rahman tamuna Allah subhanahu wa ta'ala. Oke tamu na baginda Rasulullah sallallahu alaihi anu baris bade angkat ngalaksanakeun ibadah anu mulia nyaeta ibadah haji kaping 14. Mugi ku Allah subhanahu wa ta'ala dilancarkeun perjalanan nana. Oke ku Allah subhanahu wa ta'ala dipaparinan kesehatan yuswa anu panjang tur barokah. Oke wih tiditu insyaallah mugia ku Allah dipaparinan tambih-tambih istiqomah dina ibadah. Oke istiqomah dina ngajalankeun kasayanana iman takwa ziyadah bertambah ketakwaan nu utamina janten haji mabrur wal mabrurah amin ya rabbal على هذه النية وعلى كل نية صالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Oke orang doakan para kiai, para alim ulama, para guru mugia aranjeunana anu di ieu tempat anu aya di ieu tempat khususan oke umumna di Tasikmalaya boh kabupaten boh kota oke di Indonesia mugia para guru urang pimpinan-pimpinan pesantren kiai-kiai ajengan-ajengan ku Allah dipaparinan yuswa anu panjang tur barokah dipaparinan istiqomah dina ngabina ngadidik urang sadaya amin ya robbal. Oke ibu-ibu atau nu hadir di tempat mudah-mudahan ibu-ibu tiasa angkat ke Mekah tapi ibu tekenging khawatir sebab naon aya pahala anu pahalana saagung pahala ibadah haji dan umroh naon nyaeta ibu hadir di majelis taklim ngaos kalayan hoyong kenging ridho sareng ilmu ridho lillahi ta'ala sareng ilmu tentang bab agama eta pahalana sapertos pahala haji sareng pahala umroh. Maka ibu-ibu di dieu nuju pangaos tasyakur orang bertasyakur sareng ngarojong doa ti ibu sadaya maka uih ti dieu insyaallah kenging gelar ceu haji jeung ceu umroh lain amin sanes kitu maksudna teh kenging pahala sebesar haji dan makana kedah ikhlas ridho lillahi ta'ala. Alhamdulillah.
Hadirin kaum muslimin jamaah rahimakumullah, bingah hamar watasuta, bingah kagiri-giri bagja kumbayangan dinadangkan iya orang desa ngariung mungpulung pamprok jonghok patepung lawung patepang rarai patepung lawung sareng ibu-ibu anu ditiung oge sareng bapak-bapak anu angge sarung anu di jerona aya nu ngagantung naon je patepang amprok jonghok sareng ibu-ibu anu di anrok oge alhamdulillah bingah pisan sabab dina dinten ieu sanos cuaca ieu luar biasa punya Masya Allah. Mudah-mudahan cuaca ieu oge kempelan ieu janten wasilah urang sadaya keng syafaat di baginda agung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi atuh hari ieu dinten ieu ibu-ibu ngahadiran uleman ieu acara walimatus safar. Mudah-mudahan tahun payun tahun berikutnya oge aya waktos aya kesempatan ibu-ibu anu ngelem urang sadaya amin sareng calik di ieu ibu-ibu di dia bapak-bapak mudah-mudahan amin ya robbal alamin. Puji anu janten pembuka yang ngaji orang sanggakeun ka Allah Rabbul Izzati Allah anu maha suci Allah anu nyiptakeun langit sareng bum Allah anu nyiptakeun lalaki sareng is oge Allah anu nyiptakeun aki-aki jeung nini aya nini seijah aya bi enok bi empat bi mur bi is araya wah ditata hiji-hiji mah komplit aya ibu Masya Allah. Puja anu jadi pembuka yuk acara orang sanggakeun ka Allah Azza wa Jal Allah anu maha perkasa Allah maha bijaksana Allah anu nyiptakeun alam semesta oke Allah anu nyiptakeun manusia Allah anu nyiptakeun surga kali neraka surga kanggo jalmi anu bertakwa neraka kanggo jalmi anu dorak tukang cubak cap tunjak ton tujang tad tujah tej rujak rod Allah anu maha kuasa Masya Allah nyiptakeun surga bahkan disebutkan al-hajjul mabrur laisa lahul jaza illal jannah. Masya Allah haji anu mabrur teh teu aya deui pahala balasan ti Allah kecuali surga. Maka orang kena aya kahoyong bismillah ya Allah ya Rahman tadi doana parantos dikenalkan sareng dipimpin mudah-mudahan orang kapanggil ku Allah subhanahu wa ta'ala kanggo ziarah ngalaksanakeun ibadah haji atau ibadah umrah amin. Sabab naon Masya Allah henteu gemen-gemen teu kaleng-kaleng balasan ti Allah teh sur di bawah yang lebat ka surga hoyong boh yang lebat ka surga hoyong hoyong ka surga hoyong ai salat sering husuna sering malawungna Allah loba sedekah loba jajana Allah loba gibah loba zikirna ya Allah loba sabar apa loba umbak-ambekna beuh cita-citana hayang kasur tapi tak kitu da Allah mah maha bagur Allah mah maha baiknya jalma anu berbuat dosa tapi manehanana teh bertobat ke Allah setiap hari itu bisa jadi lebih afdal daripada jalma anu loba anu loba amalna siga we nu loba amal loba ilmu tapi dina hatena aya sebiji sebutir zarah kasombongan maka naudzubillah ieu bisa jadi wasilah digeserkeun tina pintu surga kana pintu naudzubillahi min wihan deui hoyong ka surga hoyong sering buka HP bapak buka Al-Qur'an Allahu akbar ada zaman toel ayeuna mah Gusti rek meuli baju tinggal toel meuli celana tinggal meuli bala-bala tinggal ya Allah saking cintana kana HP geuning nya budak ayeuna atau urang ge hudang sare nu pertama dibuka naon mata nanya kieu atuh Gusti lain Gusti cibaros kieu nya ya Allah ya Karim Gusti. Makanya hadirin kaum muslimin rahimakumullah tasyakur urang bersyukur ka Allah subhanahu nikmatna anu selalu terkucur moal tiasa ku urang diukur nikmat ti Allah terkucur moal tiasa ku urang diukur
terkucur ke tukang bajigur, terkucur ke tukang bubur, tukang sayur, tukang kenur, oge beh dituna terkucur ke para guber. Wah, biasa kurang diukur, maka orang kempel di dia dalam rangka tasyakur bin nikmah. Jadi bila kapanasan majeng pengen seperti tanggal geser ini. Mohon tak pada majeng. Alhamdulillah. Laras Pak, Bu, laras Bu. Naon laras? Tuh, udah baru. Maka saya dilanjut orang panjatkan salawat kali salam ke junjungan orang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad Rasul anu mulia suri tauladan panglima anu bijaksana. Kanjeng Nabi Muhammad diutus ku Allah, diparentah ku Allah, dipika cinta ku Allah subhanahu. Cinta ka Rasul, cinta Bu, cinta ka Rasul tuh kumaha bukti cinta ka Rasul teh banyak tahu oh. Man shalla alayya salatan sallallahu alaihi biya asyran, sing jalma anu bersalawat ka kaula sakali maka Allah bersalawat untuknya 10. Engke di Makkah seurkeun sholawat Allahu Akbar, ya Allah pahalana berlimpah. Bahkan dikatakan aulan nas bi yaumil qiyamah aksaruhum sholatan alayya, anu paling utami engke di akhirat nyata jalmi anu seueur sholawat. Betul apa tidak? Tuh, tapi sanes sholawat unggul. Da ayeuna geuning niat jalma sholawat teh macem-macem. Aya mobil Pajero dicabak di solawatan. Aya apa majikan batur? Ente didoakeun maksudna teh gitu. Aya motor dicabak, motor merek lagi macam-macam aya nanya. Aya motor Nmax, hayang Nmax di baheula dicabak solawatan. Aya motor Honda Beat dicabak solawatan. Honda naon Bu? Nah gitu. Allah karim, maka wios salawatan di wios supaya tambah hangat suasana. Wios salawatan di wios. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Mangga sareng salatullah salamullah sekali deui salatullah salamullah tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah tu'lu wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil maras ngaji dihafalkan Bu. Lamun ngaji kudu jempe ulah bari nyoha kepotoan mah tenang. Komo lamun bari sare bisi digondol ku kalong. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah
ala yasin habibillah Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Hadirin kaum muslimin jamaah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ari walimah safar teh cenah kuduna kumaha, sedih apa bagja? Cik kedah sedih apa kedah bagja, Cok? Bagja, betul. Sebab naon? Sebab urang ngajajak ieu duyufur rahman, tamu Allah anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu. Tapi sedihna naon? Aya nu dikantunkeun, betul. Bumi na teh murang kalih na teh kerabat na teh mudah-mudahan ku berkorbanna salami ibadah haji tiditu didoakeun ku Allah tiditu didoakeun nalika ibadah, maka insyaallah naon nu jadi hajatna, naon nu jadi doana dikabul ku Allah. Amin ya rabbal. Masya Allah. Jadi kada aya surur, kada aya kebahagiaan di ibu di dia ngadoakan dirojong ku doa. Sebab ngalaksanakan haji teh aya 3 macam, tamatuna, ifrodna, atawa kiron. Da ieu teh painten kedah diunina. Sebab sok aya nu ditaros tos uih teh kamari haji naon? Ah, urang mah nuturkeun batur we. Batur muter ngilu. Batur wudu ngilu. Batur mbalero ngilu. Tu apa? Hoe eta teh haji naon? Teuing cenah haji perot atawa naon? Haji perot. Ting tomat, ting naon cenah kitu. Tapi nu seueur mah ngalaksanakeun haji tamattu, bersenang-senang. Sabab naon? Nu utamina nyaeta tiasa ngalaksanakeun salat 40 waktu. Aya hadis keterangan 40 waktu atau 40 hari. Upami 40 hari mah berarti kudu 41 hari. Upami 40 waktu berarti 8 hari di Madinah, 8 hari di Madinah, 8 hari di Madinah kali 5 40 waktu, Masya Allah. Sebab naon kitu? Sebab ngalaksanakeun salatu fi masjidi hada afdalu, lebih utama alfun 1000 kali ya daripada salat fi masiwahu. Masya Allah. Salat di Masjid Nabawi lebih utami 1000 kali. Salat di Makkah Al-Mukarramah lebih utami seberapa? 100.000. Bahkan di Masjid Aqsa 500 kali. Nah orang mah salatnya di dieu nya di imah teu hiji-hiji acan. Allahu masyaallah. Balikan ibu sering khusyuk sering malawung salatna, Bu. Kan salat teh kumaha tuh? Allahu Akbar. Gusti popoean can dijahitan. Asin can ditutupan. Ya Allah ya Karim. Ya, leres. Arba'in teh salat arba'in. Madinah heula terus Mekah ngalaksanakeun sunnah. Maka di dia 40 waktu engke dilaksanakan tanpa terputus. Naon balasanana? Dina hadis Nabi disebutkan 3 balasanana. 1 baroah minadz dzunub. 1 dilepaskan tina dosa-dosa, maghfirah diampuni tina dosana. Masya Allah. Baroah minan nar, an-najah minadz dzunub, sareng bari'a minan nifaq. 1 cenah naon? Baroah minan nar. Lamun tiasa salat arba'in terputus, oh Masya Allah, terputus terus dilakukan terputus-putus. 3 hiji disingkirkeun tina api neraka. Allahu Akbar. Bu, ari neraka panas henteu? Cok saha pernahnya ka ditu? Wallahu alam. Ustaz kan aya gambaran nana di mana? Dina hadisna aya, dina Al-Qur'ana aya. Naru jahannam panas, ngababela panas nage luar biasa. Maka kudi dia ngalaksanakeun arba'in, ngalaksanakeun salat 40 waktu henteu putus, insyaallah bari'ah minan nar, disingkirkeun tina api neraka. Amin ya rabbal. Hayong ka neraka hayong. Alim. Hayong ka surga hayong. Makana akhlakna kudu pi surgaun. Mah hayang ka surga salat malaweung. Ingat kana hut. Allahu. Da kumaha cenah ari hutang mah eta mah aya. Manusiawi.
mudah-mudahan dilunaskan ku Allah, amin ya robbal. Tuh naon cenah tadi satu bariah minan masya Allah kan eta ya Allah orang teh hoyong disingkirkeun tina neraka hoyong lebat ke surga betul. Ih nalika dipanggil orang di data nalika dipanggil ku Allah di data ngajeng-jeng kabayang pintu surga terbuka amalan-amalan orang. Tapi upami orang ngandalkeun amalan orang mah naonan betul tuh kan tadi dia sholat terpaksa sholat can husukna sodakoh gitu-gitu keneh leres makana orang di dia kudu saling ngadoakeun saling naon bu ibu osok ngadoakeun ustad osok tara ngadoakeun ajengan osok tara ajengan teh sok didoakeun bunya doakeun cing loba duit cing loba budak cing loba istighfar istri yoge hese beak yang naon loba. Halo bu dua naon nu kadua najat minadz dzunub nyaeta dihapus dosa-dosa ku Allah dihapunten karena dosa gaduh dosa tuh da saur pun guru yang cenah lamun urang kaluar ti imah eta lamun dihitung-hitung 24 jam teh pidosaeun hungkul lamun cai mah tina awalna bening kieu jadi kiruh kawas kieu ieu masih kini aya herang-herang mah tapi mun geus letek kawas kieu ieu geus kelud kieu nya rasana kumaha teh cobaan ho bias ya jadi coba bismillah hayang dia karunya atuh taya alhamdulillah udah perlu dicobaan kos malam gerak karek saragot terus dipanggil karena panggung malam disodong gitu alhamdulillah pilih iya oh itunya ayo hadirin kaum muslimin jamaah rahimakumullah dihapunten dosa hayang dihapunten dosa dosa mata ningali nu anehan dosa ceuli ngadangukeun nu aneh sampeyan ngalangkah ka nu aneh letah oge kadangkala henteu terjaga tuh masya Allah engke mah di ditu mah tidak boleh man hajja falam yarfus walam yafsuk ghufira lahu ma taqaddama min dzambi sing sajalma anu ngalaksanakeun ibadah haji lam yarfus walam yafsuk teu ngalakukeun kagorengan ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi anu katilu nyaeta bari aminan nifaq dibebaskeun tina kanifakan nya dibebaskeun masya Allah. Hadirin kaum muslimin jamaah rahimakumullah bas lebat ka ditu Masjid Nabawi imam nage suara nage raw muadzin nage enakeun nya leres tuh muadzin nage boh ada nage enakeun Allahu akbar Allahu akbar merdu suarana indah suantana terus imam kaditu jol aya Syekh Sudes alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin masya Allah enak urang ngamakmum teh oh bari nyerucut cisoca sebab teu ngarti naon dibaca osok maca Quran bu bari kerung osok dirucut Cipanon osok kantos minang sabab teu ngarti ye naon artina Gusti makana kedah diajar bahasa Arab da kaditu oge lain kudu bisa teuing bahasa Arab da ayeuna mah geus seueur ditu diterjemahkeun nya Anies boleh Prabowo boleh Jokowi boleh aya orang Arab ge bari saeun bahasa Indonesia ya Allah ya karimnya masya oh nah make enakun heuda makmum lagi malayar lagi mahal naik wae nya ibadah haji umroh teh abdi pidoana insyaallah di awal di sasi Juli pidoana di sadaya tuh naik terus baheula mah geuning umroh ge bisa sabaraha 8 juta 10 juta 11 juta
dugi ka 20 ayeuna mah paling ge 23 juta nu paling murah teh leres naik deui dugi ka 32 juta leres nya makana di dia mudah-mudahan digampilkeun rezekina ku Allah amin ya robbal kan aya nasab nasib jeung nisab nasabna atuh ti luhurna bonghar ka handapna bonghar dihajikeun gampang eta mah alhamdulillah atau nisabna geus beunang harta rezekina lancar usahana mapan alhamdulillah tah nasib nu utami ieu mah nya teu boga-boga duit tapi nasib aya nu umrohkeun anu ngajikeun eta alhamdulillah nah urang milih nu mana euceu nu mana we nu penting mah diparenkeun ka ditu amin oh nya terus masyaallah hadirin kaum muslimin jamaah anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala maka geuningan pamitos megang gelar haji teh tanggung walar nagi abot kadangkala tos ti ditu uih teh geuning di masjid imam tah aya si haji sok haji ka hareup bingung geus ti hareup teh uing maca surat naon Gusti geus we nu diapal we eta aya eta diapal rakaat pertama Allahu akbar geus beres walam bolin amin gitu nya rek kulhu bisi bosen ya jamaah inna lah pokona mah inna poho deui rek inna naon makmum inna lillahi wa kabur makmum kabeh eta enten dak itu da masyarakat yang memandang nu geus ka ditu teh sigawe geus sagala bisa padahal mah yang ngalakukeun ibadah haji di ditu ge aya pembimbing jeung sagala rupina tapi eta mangrupikeun tanggal waler kanggo urang sadaya narika tos uih ti ditu makana namina haji mabrur teh aya ziyadatul khair tambah-tambah kasayan istiqomah dina ngalaksanakeun ibadah engke amin ya rabbal tuh terus maka dia insyaallah kubah aya haji mabrur teh aya opat cara haji mabrur aya opat pondasina atau opat langkah haji hari haji teh aya sabaraha huruf bu haji sabaraha opat hiji punten ngadeg barsa hiji ha dua a tilu opat i jadi aduh pinter Gusti ada geuning ari manusia mah suk kana bahasa Arab manusia mah manusia ari mah teh naon-naon manusia anu sok dipohokeun jadi manusia mah sok gampang poho supe ka dieu cek urang Cibaros mah cenah gampang poho teh ngaranna barho ya Allah geus ngapalkeun doa-doa teh pas ka ditu muter ningali di dieu aya orang negro aya orang hideung jadi buyar poho deui doa teh tadi teh doa teh naon Gusti doa we nu sabisa-bisana subhanallah ge teh naon subhanallah walhamdulillah wala ilaha Allahu asallam dan supaya teu barho cenah Bu dia mah lamun supaya teu barho teh maka catatan sabab kakeunaan ku kaidah al ilmu saydun wal kitabatu sayduhu ari ilmu teh buruan tulisannya eta nu alat jangan burukna maka orang dia mah lamun ngaji teh sok mawa tulis sok maka catat maka teu keur poho teh meureun aya kaidah tenang da aya jol kaidah naon kaidahna al ilmu fis sudur la fis sutur ilmu teh dina hat sanes dina tulisannya minimal husuk meresapi naon nu diceramahkeun alhamdulillah jadi haji mabrur teh kawas hajina H A J I mangga urang buar hiji-hiji ari hakna naon hakna teh nyaeta hartana halal naon Bu naon cenah cok hartana halal zaduka halal rihalatuka halal wa hajjuka mabrur hartana nu dianggo kanggo perjalanan halal kendaraana aya oge didinya akhirna hajina mabrur jadi nu kahiji hartana halal dari ibadah haji mah ibadah badaniyah jeung maliyah betul teu kawas salat ari salawat mah badaniyah unggul
teu ningali boh jalma teh elit. Naon elit teh Bu? Elit teh ekonomi sulit kaya atawa makmur jalma teh. Naon makmur teh? Malah raca umur konglomerat singkong melarat. Teu ningali salat mah kana hartana henteu, teu ningali kana bagaimana kedudukan salat selama sehat bisa ngalakukeun, rek malarat rek beunghar salat mah tetep wajib. Aya nu sok tara salat aya. Salat lohor jam sabaraha di dieu? Aya nu salatna jam 1 aya. Jam setengah 2, setengah 3, jam 3. Mutara salat aya, mutara salat aya, mutara salat ge saha? Awewe nu keur head mutara salat. Betul. Karena tujuan ka ditu ge aya lain supaya nikmat dina mana ngalaksanakeun salat. Betul tidak? Atuh nikmatina salat di Masjid Nabawi. Imamna enakeun nya raoseun imamna. Leres. Sabab naon tadi teh mayarna mahal. Mayarna naon? Mahal. Aina lamun imamna goreng geus mayar mahal imam goreng. Wah, protes jamaah teh. Beda kan jeung di urang masjid-masjid urang mah nya gratis imam teh, nya diprotes wae ku makmum. Duh, si eta deui. Si kulhu. Aduh, aing kuliah jeung kulhu. Tapi cenah orang dieu mah sok rajin ngaosna. Bias di tes bias. Cing lanjutkeun aya dieu nya. Tes lanjutkeun wa a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Al-Qari'ah. Luar biasa hebat. Wadduha. Masya Allah. Ieu mah geus yakin ahli pangaosan unggul. Cing nu ponok ieu pasti bisa nu ponok. Shad. Kemarin sudah kolot aja. Enggak short naon aja. Atau minimal dot gitu, enggak short dot. Cek sekali dia. Shad. Garelo ah. Mana aya surat short dot? Kayak papilarian di Mekah aya surat short dot gitu. Lanjutna saeutik. Qaf. Tuh kalah kana kaf da minimal wallahu alam bisawab gitu. Tayun udah panjang pasti mau bisa. Nu panjang mau bisa. Qul huwallahu ahad. Ieu geuning bisa. Zuhur eta, magrib eta, isya eta. Makanya diajar deui itu. Allahu ya Allah ya Karim. Laras. Naon laras teh? Hartana zadukal halal wa rihalatuka halal wa hajjuka mabrur bekalna maka disebutkan wa khairu zadi taqwa nanti dibahas dina berikutna sebaik-baik bekal tanya eta takwa bekal. Oh hartana betul-betul Masya Allah barokah. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Pian deui ari ibadah haji teh kumaha? Ibadah badannya sareng ibadah naon? Maliyah. Dekawas zakat, hari zakat mah ibadah maliyah. Ya, ibadah maliyah aya nu mustahik zakat, aya muzaki, aya anu berhak narima zakat, sareng anu wajib ngaluarkeun zakat. Anu wajib ngaluarkeun zakat teu berhak narima kana kan di urang kadangkala perhitungan kitu teh sok pabaliut leres. Duka di dieu mah duka. Kadangkala disarwakeun. Pernah di abdi mah ditulisan Pak ya keluarga miskin protes eta. Nah atuh tiap tahun teh nampi zakat nah gitu. Duka di dieu mah insyaallah mudah-mudahan orang bisa tertib karena pembagian zakat. Amin. Hadirin kaum muslimin jamaah rahimah. Maka di dia perkara salat diutamakeun tadi luar biasa. 100.000 kali lipat Masya Allah, 1.000 kali lipat di Masjid Nabawi, 500 kali lipat di Masjidil Aqsa. Ih luar biasa hebatnya. Sebab naon? Supaya orang termotivasi. Makanya berangkat haji kudu persiapan. Naon dipersiapkan tilu fisik, pesak, pasuk. Naon cenah Bu?
fisik tak eta teh kudu sehat terus fisikna sehat pesakna apa sekna fisikna kudu sehat ibadah badaniah teh kaditu teh lami sabaraha dinten 40 dinten Masya Allah da ibadah na hungkul maritual na hungkul masa kedap nganu lain-lain tambihana sagalami aya nu 30 hari Masya Allah aya nu 40 dinten tah digunakan fisikna kudu siap aya wargi datang imam Masya Allah di ditu diuji ku Allah terus beres ngalaksanakeun tawaf salat mukenana katincak bu katincak disorodot digebluk ieuna soledat potong berdarah potong langsung diangkut kaditu di rumah sakit dan tuh bisa ngobrol jeung orang Arab gitu terus bapak keluarga masuk ngelakukan ibadah nulaina bereskeun eta dijagi itu dugi ka uih dipen ieu dicor deui ka ayeuna masih keneh rada-rada masih keneh teu tiasa masih keneh lurus jadi uih ka Indonesia teh lurus di kapal teh kieu jadi ujian teh gitu teu apal-apal maka di dia urang kedah hati niat ridho lillahi ta'ala bismillah ya Allah dirojok doa ti ibu sadaya mudah-mudahan selamat sehat fisikna sehat pesakna jeung sehat pasekna da kudu kitu aya jalma anu fisikna sehat pesakna henteu se aya nu kitu aya fisikna mah sehat budak gede ka ditu ka dieu tapi pesakna henteu se mus diopnamo deui da eueuhanna naon anu kadua pesakna se fisikna henteu anu kadua ge ripus arua pesakna mah sehat bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imahna tembok sawahna ledok istrina Allah tapi mus ka dokter deui ka dokter udah gering teh macem-macem aya namanya aya asam aurat aya migrain tapi 2025 teh cenah loba gering muka kurangan vitamin D itu karena duit deui wae Gusti ya Allah ece resep duit resep ngadoa atuh cing loba bari usaha nu katilu nu bahaya ya dimana ngelakukan ibadah haji fisik nama sehat pesak nama sehat tapi pasukna henteu se naon pasuk teh anu tengah naon cenah bu mana anu tengah ieu dina dada kolbun teh hate teh maka spiritual nilai kejiwaan oge kedah sehat duyufur rahman fisikna se pesakna se pasukna kudu se yuk sadayana subhanallah walhamdulillah subhanallah hartosna subhanallah hartosna maha suci Allah maka orang sebagai makhluk ulah sok sud alhamdulillah artina sadaya puji kagungan maka puji kagungan Allah orang mah ulah puji dan pujian makan wete encing seur maka di ditu aa bapak ibu seurkeun pujian kanggo Allah subhanahu wa ta'ala perbanyak zikir ke Allah subhanahu la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la maqluba illallah la ilaha
Masya Allah. Sebab hari haji tadi ibadah badaniah, ibadah maliyah. Maka wa khairuz zadi taqwa, sebaik-baik bakal teh nyaeta takwa Allah, takwa ka Allah subhanahu. Masya Allah. Takwa teh naon cenah Bu? Takwa teh naon cek? Hati intisalu awamirillah, ngajalankeun perintah Allah jeung jauhan larangan Allah. Maka ujungna lamun bisa kitu pasti hati-hati. Sebab ibadah haji, ibadah salat, ibadah dina Islam hati-hati sadayana ge. Ujungna kana takwa puncakna. Tinggal salat hati, tina niat lagi hati-hatinya. Takbiratul ihramna di mana ngangkatna, hadwa mankibaihi au hadwa udunaihi, ieu nyimpenna di mana, ieu kumaha carana. Ibadah haji pun begitu, maka kudu hati-hati. Bahkan disebutkeun di Al-Qur'an tadi disebutkeun sing sajalma anu ibadah haji jeung teu ngalaksana anjeunna bebas tina yarfus fala yarfus wala fusuq, teu ngalaksanakeun rofas yang fusuk, maka ku Allah dihapunten dosa-dosana. Naon cenah rofas teh? Saur Ibnu Abbas mah disebutkeun nyaeta al-jima'. Ari fusuk teh kalebet kana maksiat, maka di ditu singkirkeun kamaksiatan. Tapi Pak punten, si Yahudi Nasrani teh embung ningali umat muslim bahagia nya. Ari baheula mah ka Mekah teh jangankan maksiat, non muslim ge hese asup. Ari ayeuna mah kusabab aya ngancurkeun urang, dijieunlah hiji kemaksiatan anu bentukna gepeng bisa asup kana saku. Naon ngaranna? HP teh tadi teh zaman toel. Sehingga upami ka ditu hati-hati pisan gitu nya nalika menggunakan mengoperasikan handphone. Sabab seueur geuning nu ka ditu teh kalah santai-santai, lain kalah ibadah, kalah ngoprek HP. Subuh-subuh ngoprek HP, isuk-isuk oge ngoprek, beurang oge ngoprek, sore oge ngoprek, maghrib ngoprek, ngajina dina wiridna muka, maot nanya pang Allahu Akbar. Innalillahi wa inna ulah gitu. Hati-hati, aya kehati-hatian, maka perbanyak zikir ke Allah. Tuh kedah ngurunyutkeun kana hati kana mana bos ka dieu kawas nguseup keuningnya. Ari nu raosna dina nguseup teh kan ngurunyutna tuing kempung kurunyut giriwil beunang hasilna. Da nguseup mah lain bablaukna nya. Ari bablaukna mah meunangnya di pasar ge seueur, tapi di mana ngurunyut ngantosan ngurunyutna bapak-bapak teh nguseup teh. Maka nungguan 4 jam 5 jam teh kuat sabab ngantosan naon? Ngurunyut. Can ngurunyut mah nungguan nepi ka kieu nundut. Leres. Bab zikir kitu, maka ibu nalika bapak kaditu akaditu Masya Allah dipayunan Ka'bah zikir ke Allah rob kana manah nepi ka naon tadi ngurun duwe ka naon cenah Pak kana aya dina Al-Qur'an innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Orang beriman di mana disebutkan asma Allah wajilat qulubuhum, bergetar hatena komo engke mayunan Ka'bah leres tawafna nguriling bergetar mana sujud nepikan nyurucut cai panon teh. Masya Allah, berdoa ke Allah. Ibu-ibu doakan mudah-mudahan nu aya di dieu anu tacan angkat biasa angkat ka ditu. Amin. Kita karek nuka hiji. Jadi hiji saat ngabro teh hakna naon? Hartana halal. Masya Allah. Insya nyohonkeun ka Allah supados harta orang dibersihkeun tina mang pirang-pirang kaharaman. Hiji. Anu kadua akna. Naon akna Bu? Aya nu terang akna naon? Ari nu kadua akna teh nyata alus niatna. Naon Bu? Alus niatna. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Tuh karena Allah. Terus. Karena saha? Karena Allah Subhanahu wa ta'ala.
wa atimul hajja wal umrata lillah. Haji karena saha Allah, sabab naon? Bersyukur karena nikmat Allah. Dipanggil kaditu, terus kemudian dipaparinan yuswa, dipaparin rizki anu berlimpah kaditu, maka niatna alus anu kadua, alus niatna akna innamal a'malu bin niyah, ulah karena hayang kapuji teh sehingga aya geus kaditu geuning uih ti Mekah meser emas sarenceng itaros teu haji bade ka mana, bade ka warung maedah mane dikieu-kieu pakai kopiah teh bodas dipanggil ngaranna teu ngalieu. Haji karek ngali kade teh kengkit da haji mah gelar ti manusia leres mabrur eta gelar baru ti Allah nu kumaha nalika niatna karena saha Allah subhanahu wa ta'ala. Nya kade setan sok ngagoda bu, setan aya teu di Mekah, setan aya teu ngagoda di mana-mana setan mah aya, betul teu Bu? Halo, di dia aya setan aya, di sampah aya setan tuh, aya di WC aya, aya di sekolah, di dia aya, aya di panggung atau di hana, keur nangtung keur diuk, di panggung nu nangtung eueuh deui, jasna warna naon, keur nipeng naon, ganteng dia disebut setan geus. Ripo, oh setan mah di mana-mana maka hati-hati pisan. Sabab godaan setan teh kejam luar biasa. Ngadoa ke Allah, a'udzubillahi minas. Oh, Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi. Seukeun doa eta. A'udzubika min syarri nafsi. Ya Allah, abdi berlindung ka anjeun tina kagorengan diri sendiri. Sabab naon? Ari kagorengan ka baturan bisa dijaga, namun punten nalika goreng diri sorangan, orang goreng ka diri sorangan nuju nyalira berbuat kagorengan, ieu hese dijaga leres. Maka setan berbisik ngadoa supaya terbebas dina godaan kumaha godaan setan? Punten, setan bisa asup kana mana-mana. Di imah setan bisa asup kana gelas, kana cai panas. Cok bapak teh, mah bang nyanakeun cai panas, ari mamahna poho can dicetrekeun, kucurkeun sugan dia panas, berekeun ka bapana, pas diuyup teh mamah ieu mah lain panas, ieu mah tiis. Setan asup ka dinya. Cing ambek, pasea, cing ambek, pasea. Lanjutkeun atuh, cing ambek, pasea. Iya ngaranna. Nukieu sok kadinya ambek pasea ari mamah kumaha? Manya teu kadengi tadi sakitu jelas. Cok bapak teh kan pangnyekoteun cai panas. Setan asup dekat ceuri indungna. Cok setan cing ambek, pasea. Cing ambek, pasea. Kata suara ya Allah. Suara abi inunakan amat oge sarua ari bapak atunya hampura we atuh data gitu apal sudah teh geus dicetrekun ngadalil we ta indungna teh al insanu mahalul khata wan nisyan uluh hade alumni pesantren dibalas deui ku bapana Pak geus dodar gelap teh saminggu tah kepatanya. Maka kade ini tugas setan ayah menggoda sebagai ujian, maka terus hati orang leres. Kadang geuning orang Indonesia mah disindir ku orang ditu teh. Orang Indonesia cenah ya'maluna selfie. Naon cenah Bu? Selfie. Oh bari manyun-manyun komo kacamata hidung. Iyo pokoknya mah kitulah bajuna ngajule beber. Aya orang negro itu apal kambiar kuduna dibalas ke orang negro yang difoto gitu nya kambiar selfie wah nah alhamdulillah ya Allah aku sudah berangkat ya Allah ya Karim punten pisan punten sanes tidak boleh tapi setan berbisik
disebarkan. Oh aya namina penyakit ain, batur iri dengki, batur gembira, batur teh merasa wow ka urang, eta jadi penyakit ain. Bahkan punten maaf 1000 maaf seur anu uih di ditu terserang penyakit, maaf 1000 maaf ternyata aya penyakit ain anu muncul gara-gara orang sering nunjukkan selfie. Ustaz kan tadi innamal amalu binniat, mohon innamal amalu binniat, saestuna segala tergantung niat. Tapi punten ari setan teh mah bisa abus ka mana bae leres. Aya gelas newel dina meja, putra ibu lompat ngueng eta gelas katwel wong gebreng eta gelas ende pupus ende pecah. Ibu rek sabar rek umbak-ambak. Ya Allah ya Karim. Tuh, lamun sabar berarti terhalang dari godaan setan. Lamun umbak-ambak tadi cek setan kumaha? Cing ambak pasea. Setan, betul. Maka tetap ngadoakan itu a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya Allah, lindungi dari godaan setan. Naon hakikatnya atuh keur ditu teh? Hakikatna sebetulna ayat 3 teh. Aya naon, Bu? Bu naon, Bu? Bu, halo, naon? Tilu triliun. Tilu naon? Naon tilu teh? Hiji kedah biasa dina amalan haji teh ngalakukan namina takhalli. Nu kadua namina tahalli. Tilu namina tajalli. Hiji naon cenah, Bu? 2 tilu lain tahu tempe itu. Tahu tempe dahareun deui wae. Takhalli lamun bahasa keren nama di uninstall. Naon cenah? Uninstall. Sebab niat karena Allah takhalikeun naon uninstall, picen, delete, jauhan. Naon nih dia jauhan? Amalan-amalan goreng. Amalan naon? Amalan awon. Itu singkirkeun tina amalan awon. Ieu awon singkirkeun. Gibah awon, lain kadutek kaditu duduaan ngobrolkeun batur. Ih aya artis euy sarua eta. Siga nama Ariel nya ngobrolkeun batur si itu mah dengan kieu aing mah teh enakeun ieu travelna geuning euy. Malah ngobrolkeun gibah fala yarfus. Ya, tidak boleh. Maka didinya takhalli singkirkeun tina kaawonan insya 2 tahalli. Naon nu kadua? Naon tahalli teh lamun bahasa keren nama install. Naon Bu? Aya aplikasi alus ku ibu dipencet eta dina Play Store. Wet diinstal terapkeun dina HP. Diinstal. Naon nu diinstal diamalkeun nya eta kasaean kasae. Ieu hakikatna. Urang angkat ka ditu ibadah haji nganebihan kaawonan ngalaksanakeun kasayan. Betul. Da geuning ari di dieu mah nya di dieu ieu mah di urang geuning saeutik-eutik teh geuning pidosaeun hungkulnya. Ece muka panto imah keluar geus pidosaeun hungkul ningali batur meuli motor anyar ibu nu ngebulna. Ih atuh da pidosaeun hungkul Gusti nu mah agung. Laras tak batur ngalewat ceeha ngalewat henteu seuri jol suudon dina pikiran teh ceeha sombong sia kempesan beuteungna. Ada kempesan beuteungna kumaha? Ya Allah ya Karim. Toh hayu takhalli lakukeun kahadean insal kana di ruang kahadean di ditu sedekahna diseureurkeun. Masya Allah salatna diseureurkeun, sunnahna diseureurkeun, resapi nalika betul-betul tawaf teh mengitari ya Rabb ya Rahman. Ieu kumpulan jamaah berjuta-juta jalma datang kemudian ibadah ke Allah.